Wah, beueur aing geus gede ya. Oh, panen ya mah panen ya mah ya. Nunggu dipisahkeun ya mah ya, nunggu dena. Ah, pisahkeun lah, tokat wadah ya. Arok kemana boy yuk? Mau kene teh budak rupana eh. Bisa kieu. Eh, Ti, engko si Arok bisa? Si Arok. Oh. Sudah, paling geus eta mah keur maraban buyur, Bang. Eh, si aku nanti aja si Ipong. Nyaho ya si Ipong nak kemana bola? Ti saya buka duit teu. Aing meuli es ieu aus ieu mah. Hayang meuli es menta ka aing sia mah gawe sia hayang duit mah. Ih, ngaranna si Ti aing aya pagawean mah. Aya tuh aing pagawean Bob. Ah, teu jelas ya mah. Ih, serius ya mah. Ih, Gawe naon? gawe ngelas. Ngelas naon sih ya? Ngelas batu pika rapat ayo sia bisa teu. Ih, mah edan sia batu es bisa ge hanteu dielas. Buyur sia aku yang ngelas mah bisa tah. Aduh, yo minum es mantep yo. Komo ye mun nginumna bareng si Siti. Beuh, tiis kabool-bool mah ye. Tapi aing teu boga duitnya jeung meuli esna. Aduh, kumaha nya. Aing lieur ge teu gawe teh kieu atuh. Woi, Pong. Kerenahan sih di dia kos tunggul karet teh cengah-cengu. Kabeneran Mang es ya. Mang, aing minjem duit ih. Minjem duit. Minjem duit jeung naon sia? Jeung meuli es aing, Mang. Engke aing eta arek jeung si Siti meuli esna. Sia mah. Pong, aing arek bobogohan teh modalan atuh sia mah. Ya, sia teh geus loba hutangna ka aing. Ai, sia mah. Ya mun dihitung-hitung ya hutang sia ka aing. Mahi aing jeung korban tahun ayeuna ye. Kabeuli aing sapi dua meureun. Buset, Mang, gede amat hutang aing. Atuh heueuh lah. Eh, tenang we Mang jeung aing mah, karak hutang sakitu. Warisan aing turun, sia bisa korban kalajengking, Mang. Ah, caduk sia. Emang sia arek minjem bara duit deh. Ceban we aing mah moal gede-gede, yang penting bisa beli es. Astagfirullahaladzim, sia mah. Ku duit ceban ge kudu nginjem sia mah. Ih, ampun aing mah. Ih, geus buru Mang deh. Geus tah. Gantian sia tah, awas sia mun teu digantian, irung sia ku aing disita tah. Buset, nyita irung. Aing napas make naon? Piraku make insang. Pan aing lain rok gabus. Hei. Mantep ye duit. Eh, langsep ah. Buset, loba duit aja jajan atuh. Mulai ujian hidup datang. Jajan-jajan teh sama boga duit teh. Mending ngeunah sadatang-datang minta jajan. Ieu mah duit jeung aing meuli es jeung si Siti. Es na peti. Segala es na peti denan emang na beurit. Pong, saya tanya kalau duit ang di mana? Iya duit aing nang minjem di Iwan Kendor. Oh, kira saya dagang batagor. Segala dagang batagor dinan ih bener-bener diparabun kayak lele ku aing teh ceuli. Ajak-ajak atuh saya dagang batagor teh. Aing ge hayang pong sia boga duit. Saha nu dagang batagor sih, ampun aing mah. Untung na bara dagang batagor pong. Nah, tadi batagor we jeung batagor eueuh kokong eueuh nu ngomong batagor. Ieu duit nang minjem di Iwan Kendor. Ribet oge nya dagang batagor kudu make motor. Ih, sia sakali we sia teu nyieun hirup aing pabeulit. Berak, aing mah dagang batagor make karbit. Astagfirullah, ai sia paehan mah ieu aing. Gas kena tuh pong. Hihi, kumaha sia we kong lah. Ih, kumaha cenah, Pak? Ngomong-ngomong mah kabur ke ngobrol ngeunah oge. Teu jelas. Panen euy. Mantap ya main. Eh, Rok, reka mana sih mah mau keler? Eh, sia Mang. Ya ya aing arek misahkeun buyur aing. Panen aing doakeun nya Mang nya. Buyur. Emang eta buyur aing nu meuli di? Eh, abadag nu mesen ka aing buyur Mang sia. Ya, sakamari ge. Toni Kroos. Sintayong ge mesen Mang. Sintayong jeung naon eta Sintayong mesen buyur ka sia? Atuh supaya iya carepet mah pemainna. Mesen buyur ka aing. Gelo sia mah. Eh, semoga nyaho Mang. Eta pemain timnas carepet tumpana nang di saha? Atuh nakan buyur aing Mang. Kira aku sia mah Rok eta pemain timnas dibere buyur. Eh, pokoknya nyaho sama geus lah aing misalkan buyur lah. Apa benernya pemain timnas lompatna carepet gara-gara kan buyur? Hah, Doa amat aing stres aing. Parusing aing kieu ya. Entang langsung mode lembur dah. Oh, wah, mending pisan. Oi. Sain malah dog ya. Wah, mau bisa. Ih, Kong. Sorry tengah aja aing. Boro-boro yang seri, gua aing nyeri ya. Eh, gitu gue teh boleh ceker-caker aing aneh dah teh. Eh, Bob, Bob, bisa lompat, Bob. Es geus meuli dua, tinggal neangan si Sitina ieu, aduh. Pokona mah si Siti. Tekeun ieu mah ka aing yeuh, dibere es krim mah yeuh. Kan beneran panjang umurna ieu calon aing. Rek naon sia? Ya teh yeuh aing meulikeun es jeung sia. Tumben sia boga duit, mangepet di mana eta? Buset eta ngomong mending nyeletuk kena hulu angen nih. Tenang Ti, ieu mah duit halal. Bener sia. Tapi Ti, nginum es na mun hayang ngeunah mah kuduna bari romantisan Ti ieu. Kebon ke di mana Ti? Os os os. Oke, budak naonan sih. Salah. Sekarang kayak minum sekali. Ih, aing Kabur itu geus lah aing balik lah. Aduh, ieu. Kalah balik sih Ti. Gara-gara budak dua tah gagal main romantis-romantisannya. Aing. Aduh, sok hareudang kieu hi aing mah. Aing kiih di aing. Kiih sedih we lah. Ieu naon ieu? Udah amat lah. Ah. Ngeunah nama ya, sih lega. Ayo, sia Bobi, arek ka mana sia teh hana aya di dieu saurang keur kiih. Kunaon sih saya ngudah pada ka aing sih? Eh, tadi maksudna naon sia baledog aing mah ember. Sorry aing sengaja aing itu mah. Wah, sia sok ulah sok fitnah. Pugu sia maledog lain Mang Jaja. Ih, aing hese aing udah ngecewek mah bolot mah hi. Tengah aja kokong teu sengaja, tengah aja teu sengaja, teu sarua wae nya. Sia mah. Hi. Panen euy. Tap. Eh, eta budak. Nah, di tinggalnya. Aduh, bahaya ieu mah ya. Rek Mang Adang karek Mang Jaja. Pokona mah sira aing gantian ya, nyeri aing. Digantian ku aing kong make sirah kunyang sia deh. Ba omong. Eh, sia kenalan sedih di empang ieu, buyur aing. Aduh. Orang ieu empang buyur si Arok. Rek naon di sia ka dieu. Wah, pasti kabela si Bobi sia nya. Ngabela denan. Hah, sia dah ku aing. Allahu Akbar yeuh. Buyur aing kok paraeh kieu sih. Heh, Bobi. Dinaonkeun saya buyur aing paraeh kieu ieu ta. Tuh, ku si kokong rok sama dia orang rinso bieu. Allahu Akbar kokong. Bohong sia naon dia orang rinso. Hah? Abah sarok. Oke, ka bahasa yo. Kan si kokong ta. Abah so astagfirullah kokong. Oh, banyak bahasa kokong. Astagfirullah. Ih, buyur aing ku naon paehan sia. Dinaonkeun. Ih, kamu sama dinaonkeun. Walai rok, mau make bihun. Allahu Akbar ya Allah, aing hese amat ngomong sama kong. Segala bihun nanti. Ih, aing pusing. Geus hajar we rok eta mah tuman. Ah, make kue setuju. Gua kue segala endah sama sama eh ampun aing mah. Ih, salah aing. Nah, jadi banjir make ke cai ke si Bobi. Cai ke si Bobi kong. Ya, astaga Bobi. Maksud sana kihan ya. Eh, teu nyaho eta mah rok rok. Lupa teh. Hei, sarok ulah kabur rok. Wih, lupa teh. Rok. Rok. Mampus ah. Lebok sia tah, kawalat sia tah. Karma sia. Sia, goblok lu mah. Lebok sia tah. Ah, gara-gara sia si bangor si sia. Gagal aing panen buyur. Bohongan si sia mah. Sia goblok goblok aing. Sia bangor. Oh, eh. Lebok, sia lebok. Dari nasinya. Tempor kecek si Bobi aing. Aduh aing apes amat tuh. Nggak Bobi, bur aing kihan. Aduh bur aing. Aduh.